Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rames. Alhamdulillah sim kuring sareng keluargi khususnya keluarga ti Padepokan Leuweung Cimaung khusus pada melanjutkan ka Curug Apun yang mugi-mugi orang menjadikan sejarah. Amin. Khusus kanggo anak incu orang sadayana perjalanan ieu mugi-mugi aya dina barokah. Amin. Kalawan aya dina karayuan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sampurasun. Rames. Leuweung Cimaung. Hirup kawirangan, gawe rojan babarengan. Balik ka Curug Apun. Iya.
Kang Dondon Pardiman, anjeunna selaku pemandu jalan. Gairna pemandu lagu. Tuh di itu lagu nanti gitu dewa ya tuh. Pemandu jalan gaib ketua religi di Desa Sampalga tentang sejarah apapun pengen batas kadonya sebenarnya rajin ada persiapan siap melanjutkan perjalanan. Alhamdulillah pas dugi ka pundukna ieu mah sakit punduk Curug Ciapun. Pas Curug Apun. punduk Curug Apun tah di pas duginya alhamdulillah. Enten ke insyaallah rancangan sapalih mah bade lungsur ka Palihandap. Orang tinggal pieu-pieu anu endah anu saking luar biasa paling endah. Magi minum kamari sim goreng paras ka dieu. Panganten dia disarangan ke ieu. Panganten ieu teh selaku pemandu wisata di Curug Apun dia. Panganten abdi mau makan haros nu saneh-saneh saena mah. Margi salira medugi pan nya parasana. Mohon medugi. Abi ngelewatosan unggul nya salah nama jalana lumayan oge ieu teh rada terjal oge. Karena seueur monyet oge dipake gitu. Oh aya. Aya Aya ieu seungting mah aya buah monyet saurna teh. aya mohon aya buah monyet. Aya buah monyet. Di paling mana teh teh? Dina geger paling ditu tuh. Geger. Di caket curugna pisan. Sanes, di geger itu mah geger pan ge curugna. Mohon henteu ieu mah kan pundukna pami pas pancuranana pas curug. Sanes, paling ditu juga itu. Oh paling bisa. Oh. Pisan, monyet teh. Mun tah karusan ieu kan seueuran syukuringna sareng rencangan sareng warga-warga di Lawang Cimaung. Bilih aya adat anu tapi adab di karusan Curug Apun ieu bilih aya nu ieu kumaha bilih aya adab-adaban di palih dieu. Kanggo pendatang anu enggal mah mohon eta ge sok aya cenah aya makan, aya makan sareng itu ieu nya. Mohon. Nah, pendatang anu enggal mah. Dan alhamdulillah panginten ka penduduk setempat ieu mah teu aya naon-naon salami ieu mah gitu. Mun aya bilih-bilih aya saran-saran atanapi amanat di Kang Dondon sebagai orang ieu utamina sebagai pemandu wisata di Curug Apun ieu aya ieu teh ujangan-ujangan kanggo anu sunting ka dieu maksudna. Warahmatullahi wabarakatuh, wargi-wargi anu masih kana manco di channel YouTube-na Padepokan Lawang Cimaung, karosan dinten ieu sim kuring tos dugi ka itu teh pundakna ieu teh
Mohon pundakna Curug Apun karasim kuring ditepangkeun deui sareng salah sawios pengurus panginten di dieu anu mana mantena oge panginten salah sawios perangkat desa di Desa Cintawangi. Kurang pakucep alhamdulillah tos kadua kalina panginten tepang teh. Mohon panginten sim kuring hoyong sakedik naros-naros tentang Curug Apun ieu panginten. Kayu panginten kapungkur ngawitan ditata atau napi ngawitan kapendakna Curug Apun teh saperlu kumaha sareng saha anu manakanana. Upami perkawis menakan mah Mohon. ieu teh terang-terangnya Mohon. yang paling pas kita pencurna yang Curug Apun tempat ieu gitu kalau berarti jadi lahan paket kedua panginten kumargi dina sawatara waktu kapengker aya namanya itu jadi desa wisata teh ya. Mohon. Dan di pemerintahan desa itu teh badan besar Pak Kubu Tahir. Mohon. Saya orang teh kena orang mana yang lagi di orang sudah di namanya itu potensi tempat wisata mana wae dan ieu nya panginten hasil harita keberentengan anu di tunjuk teh nya daerah ieu Curug Apun. Jadi panginten anu katidanana ieu teh janten luas anu rencana pemerintah mah kalian ke Curug Apun teh engke dari sambungan sareng ka Pasir Caringin. Mohon. Itu awalna mah. Warahmatullahi wabarakatuh. Wargi-wargi anu masih kana manco di channel YouTube-na Padepokan Leuweung Cimaung. Karosan pinten ieu sim kuring tos dugi ka itu teh pundakna ieu teh. Mohon pundakna Curug Apun karasim kuring ditepangkeun deui sareng salah sawios pengurus panginten di dieu anu mana mantena oge panginten salah sawios perangkat desa di Desa Cintawangi. Kurang pakucep alhamdulillah tos kadua kalina panginten tepang teh. Mohon panginten sim kuring hoyong sakedik naros-naros tentang Curug Apun ieu panginten. Kayu panginten kapungkur ngawitan ditata atau napi ngawitan kapendakna Curug Apun teh saperlu kumaha sareng saha anu manakanana. Upami perkawis menakan mah Mohon. ieu teh terang-terangnya yang paling pas kita pencurna yang Curug Apun tempat ieu gitu kalau berarti jadi lahan paket kedua panginten kumargi dina sawatara waktu kapengker aya namanya itu jadi desa wisata teh ya. Mohon. Dan di pemerintahan desa itu teh badan besar Pak Kubu Tahir. Mohon. Saya orang teh kena orang mana yang lagi di orang sudah di namanya itu potensi tempat wisata mana wae dan ieu nya panginten hasil harita keberentengan anu di tunjuk teh nya daerah ieu Curug Apun. Jadi panginten anu katidanana ieu teh janten luas anu rencana pemerintah mah kalian ke Curug Apun teh engke dari sambungan sareng ka Pasir Caringin. Mohon. Itu awalna mah. Kapungkur ngawitan penataan di tahun sabaraha mana wi? Ieu teh saterasna panginten kumargi sesuai wacana awal dengan perkawis desa wisata. Kan dina tahun 2020 mohon ieu di kawitan penataan punya dana desa. Alhamdulillah. Harita kami telepat masih wajibkeun. Mohon. Kanggo pemulihan ekonomi nasional. Makanya di salah satu mereka di mana desa wisata tempat pariwisata
Ya, kan kemarin namina oge dana pemerintah itu kan dibagi-bagi Mohon terbatas pangintennya. terbatas mohon. Tapi kan kayak ya teh dina akses menuju lokasi kacan ayah. Mohon. Kan misalnya salah satunya sudah jalan, jadi nah kayak gitu ala kadar gawe ku ayeuna mah. Jadi kapayuna nah rencana teh ahoyong gitu nya pamikeun ieu teh aya tindak lanjut nah dari pemerintah atau pihak-pihak terkait anu peduli karena program pemerintah punya pemulihan ekonomi nasional. Mohon panginten kamari ge simkuring kantor ngobrol-ngobrol sareng reng-rengan di Padepokan tentang optimisme simkuring pangintennya Curug Apun ieu kumargi ketika dijelajahi, ketika dijejak ku rencangan ti Leuweung Kimaung otos mingon kamari ningali potensi-potensi wisata anu luar biasa pangintennya patut dirawat, ditata, oge dipromosikeun pangintennya. Tapi panginten pihak pemerintah desa sendiri membuka peluang henteu gitu kanggo pihak swasta kanggo hayong ngiring ieu bangun sasarengan gitu, hayong ngiring nata sasarengan ieu. Dina kita mikelepat simkuring kita dua di tempat perkar. Mohon. Kita sidol sareng kumaha upami aya pihak-pihak luar peduli lah. Laras. Mangga saudara kita mengatakan seperti sebagai salah satu anu diajak. Kalau kita simkuring mah perangkat desa ontos gaduhan. Laras. Tapi kan gini teh aya kerjasama antara pemerintah desa sareng anu gaduhan di daerah ieu. Mohon. Nah, kami kan upami ieu kana namina oge sanes kanten keputusan mah sudah bersama. Laras. Kalau pakai teh nyaita kenana mangga Mohon. diantos pisan. Laras. Kamina aya anu peduli noh hayang ngamajenkeun Laras. wisata. Wisata ieu mohon. Laras kan panginten anu utami nama urang teh kedah ngajagi salah sawios anu papatah di sepuh kapungkur pangintennya. Sok bangun tapi ulah dugikeun ka ngaruksak pangintennya. Mohon ulah ngahilangkeun pepohonan anu tos jaranten di dieu kahejoanna tangkal anu ieu alamina dunging dugi ka aya pembangunan teh ngingka dugikeun ka ical komo di direksak mah panginten kitunya utami nama rasa namina teh antusias simkuring sangat rencangan ti Padepokan Leuweung Kimaung ningali potensi wisata nu aya di Curug Apun ieu sareng simkuring yakin teu ditata oge sapertos kieu alami mung ditata sakedik atau sangat menarik komo deui pami ku urang di poles deui panginten di upami istri matos geulis alami ya teras diwedahkan di dieu langkung mancrit panginten gitu Mamah Cica teh panginten nya mohon terus janten saur mohon janten kieu nya urang bahas sakedik tentang Mamah Cica teh kanggo istri anu dipikaresep eta pangintennya sakedik eta intermezzo nya mohon mudah-mudahan panginten tekad tujuan niat sadaya di perangkat desa baik di semua kalangan anu aya di wewengkon desa Cintawangi ieu tiasa kawujud. Utamina eta urang di pasien kesehatan, pasien keselamatan, di pasien rezeki, di pasien sagala rupiah anu kurang dipiharap kanggo ngawujudkeun desa wisata Curug Apun ieu. Mohon panginten ke urang nyobian ieu nyobian lungsur deui ka handap rencangan bade hoyong ningali pas curugna saurna teh sareng bade nyobian ningali tatangkalan anu aya di dieu memang kamari ge aya tangkal nu teu dipenakan di daerah sanes kitunya aya ieu tangkal naon abi ge teu acan terang kamari teh aya tangkal nu aneh naon padahal mah simkuring na ningali panginten ari kanggo kamari karasan kamari di ieu ku Kang Dondon ke urang lajengkeun deui ka Pali handap Lupa subrek channel Padepokan Leuweung Kimaung.